Kak. Bentang. Ke waduk sia tadi enjot-enjot gitu. Nyaho aing keur ngebor. Suridam. Suridam, udang maneh teh. Lain sareweng geus beurang. Naon dia teteh? Suka neng gogorowokan deui ah. Naon atuh suka neng gogorowokan. Ceboran kumaha geus beurang. Heueuh, atuh ke dicebor muni aing ieu. Cebor-ceboran kemang. Naon atuh ngukut bonsai ah. Di dijualan teh cek urang mah jualan. Naon? Cek beungeut sanaon. Euy. Euy. Aing mah we nyebor teh ku urang deui ah. Ieu aing. Boga kolot teh hayo main slot deui ah. Ah. Alah euy, dipiceun masa ngeunah beuteung anjir. Nyanyi dulu ah. Aya roda di tanjakan katinggang ku pangpung jengkol. Aya randa gogoakan katinggang ku hulu kunci. Ieu cau keur ngebor. Buka mana cenah isi Fir'aun? Terus di mana? Hoyak kieu bijil di lebak. Cenari ieu eta jelema daekan eh. Terus di mana maneh Fir'aun? Di lebak nyeri beuteung eh. Gaya wayah kieu maneh geus hudang. Heeh, da kumaha deui atuh? Ari aing hayang ngising mah. Biasa we atuh ngomongna eta irung kuat ka di ho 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 gitu. Kumaha aing atuh ieu cau. Ah. Kena si anak Raja Namrud goblok. Nyebor deui aing. Hur. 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 Tapi cicing atuh lah ngomong wae cai ah. Awas atuh anjing. Eh, Nyaho aing keur ngebor. Mana eta diajarkeun ku saha leutik-leutik. Unyang anjing uang aing weh. Kumaha aing we goblok. Eh, ya budak teh. Gelo, mana yang budak teh leutik-leutiknya? Budak teh siap ku aing di karungan atuh ngomong wae cai. Jam teh susu urang mah gede meuli nu maneh gede leutik. Ya kan urang atuh gedean urang. Mana kan urang mah alus aya buluan nu maneh aya weuh. Ah anggar pokona mah alusan urang susuna ge badag. Nyebor deui ayeuna mah. Tenang pan atuh. Budak teh leutik-leutik unyang aing we. Wah sia. Curi. Anjing jelema kamarana euy. Anjing si Songe tingali keur gigitaran. Kemana anak Fir'aun? Anjing, BKD ngajon. Kan dia tuh. Oh, dia, dia. Mas di mana, John? Di ditu nangan makhluk areueuh. Neangan manuk, Makhluk, neangan buuk. Makhluk goblok. Sia biasa atuh mun popolotan Atuh da sia mah torek atuh. Nyem korek. Aya korek mah atuh. Yo. Yo, korek yo. Sia teh torek lain korek. Oh, ngomong atuh sia teh. Hayang coet, ke urang mawa aing aya coet mah. Kela ho. Sia we lah torek. Heuh, paling urang mawa atuh coet. Go. Goblok anjing jelema teh lieur ngomong jeung si Torek mending mantong ah. Bruh. Oh, si Pik ka mana? Si Pik ini can ibak deui, aduh. Pik, ibak heula Pik. Pik, ibak heula Pik. Ka mana si Pik? Suridam. Naon ah? Ai si Pika ka mana? Teuing atuh ah, kokotoran wae tuh urus budak. Ke urang cenah mandi heula ku mama. Heeh jig mandian ah lieur. Ayo we tadi kokotoran. Heeh, erek di mandian. Ayeuna mana si Empikna? Tah. Anjing anak aing ya. Pik, ih pusaka ka dieu Pik. Hah? Nah kan dikadieukeun. Teuing si anjing mah. Empik mah kasar ah. Yuk ah, mamang cenah ibak heula. Suridam ah. Tuh kabur gerak dia ibak yuk. Duh. Yuk. Nya ka mana si Fir'aun eueuh. Goblok mah. Teu nginjem coet cenah. Ah, ai aing mau boboko atuh. Ah, gitar euy. Euy. Yuk ibak heula empik mah cek mama ibak ibak. Sok ayo, be. Sok tunggu di dia urang gulungkeun lah ku mama caina nya. Hah? Be, ayo pe, kurang ibak pe. Kemana budak? Astagfirullah, eta ulin deui wae budak teh ya Allah. Kabur ah. Goblok budak teh. Oh, galau budak teh dah. Ya anjing, laki-laki main Barbie. Ngaganggu wae. Ayo deui ah. Ayo. Oh, dasar. Geus ah aing balik ka imah. Indung aing meureun moal ngambek eta ah. Bae lah balik aing. Moal naon meureun. Ieu TikTok di aing teu viral wae ah. Bari nyieun ah. Bari nyieun video ah TikTok. Uploadkeun ayeuna. Halo guys, jadi sekarang aku mau nyanyi. Baheula anjeun miceun tai, ayeuna anjeun miceun conge anjing. Ah. Balik ah. Balik aing mah ah. Ieu aing ngomong jeung si Conge goblok mah. Kunaon maneh Fir'aun geus panggih deui. Aing ngomeng. Naon ngomeng? Ngomong aing ngomen. Geus lah kumaha sia rek ngomong, rek ngomeng, rek ngorojok ka irung sia. Dam dam. Naon? Aing jeung duit atuh euy. Orang Asia nyo aing ge teu boga duit sia mah. Jangan waduk atuh. Jangan depo anjing. Ieu, ka dieu aing boga ide ka dieu. Waduh atuh anjing. Kan bieu teh aing teh geus di wetan heuh. Geus ulin tah aya teh Yuli. Pesen lele ka aing. Berhubung lele nu aing beak heuh. Tah aya nu aki aing. Di mana? Biasa we eta tah sungut meuni bau. Buru aya di kulon urang kana motor. Ah, kak, ayeuna maneh ka imah neangan eta naon teh? Neangan useup heuh. Sok. Da aing teu boga useup, buru kana motor kak. Mana jokna ieu? Heuh, ku aing disumputkeun, langsung dipake we ku adi aing Oh. kela. Urang bawa heula jokna. Buru lah lila. Heeh. Kalem kak, bawa heula jokna kak. Kak, Bentang. Kalau waduk sia eta diinjot-injot gitu. Eh, kunaon kali atuh? Geus awas sia teh geuleuh eta bau tah, bau palangkakan. Geus. Heeh, geus. Mana atuh urang? Sok, kela. Ya, kelar HP aing. Wah. Wih. Lah, kurang heuh. Sok. Kela. Sok, naik. Naik, kela. Sok buru balikan sok. Ngomong lain nonyeng. Monyeng. Ngomeng. Ngomeng sok. Action. Ngomong lain lonye eh lain. Salah. Action. Ngomong lain lonye eh anjing anjing we. Malaysia. Sok sok. Action. Ngomong lain monyeng. Ayo monyeng nih monyeng deh. Ngomeng. Ada tadi cek aja ada kebabar ya ya rudet goblok. Ngomong lain. Sok ngomong lain ngomeng gitu. Ngomong lain monyeng. Ngomeng. Ngomeng. Kamera action. Ngomong lain monyeng. Monyeng deh, monyeng deh. Ngomeng. Ngomeng sok baru balikan deh. Ah, sia sing balik atuh. Ngomeng. Ngomeng, ngomong lain ngomeng atuh kaburu. Ngomong lain ngomeng. Ngomong lain ngomeng. Action. Ngomong lain monyeng. Action. Oh, ngomong lain monyeng. Ngomeng lain monyeng, monyeng. Ngomeng. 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 Ngomong lain ngomeng sia teh kieu. Ngomeng ah? Heeh, nah atuh. Action. Ngomong lain monyeng eh monyeng. Si anjing. Ngomeng buru sia kagok ngomeng lain ngomong, ngomong, ngomong lain ngomeng. Ngomong lain ngomeng ya. Heeh, so. Action. Ngomong lain monyeng. Sia teh gelo tau kumaha. Buru anjing. Ngomeng. Ngomong lain ngomeng heeh sok belah dia saat teh karena ngomeng eh sia. Monyeng sia. Sok belah dia rep belah rep. Ngomong lain monyeng. Monyeng deh ngomeng. Ngomeng. Action. Ngomong lain monyeng. Anjing. Ngomong lain ngomen.